Sor atuh majeng kanu munut lagu papacangan diantos lungsur ka bunga Ci. Mana munut laguna lagu papacangan majeng
Tunggara bae nah hukumullah di mana aduh alayeuh manawi kieu kadarna hirup katukul tukena nandangan kaperi diri nandangan tunggara diri kasedih teuing geuningan laduh bos Iis anu bager mamah tulungan si sabana pakadar di barengan ku eter milik dapai wilih baja duh diri abdi tugena mana kieu teuing alah kasedih teuing duh Gusti abdi tulungan mana nyeri teuing pahajat anu mana titip diri pahajat titip diri sang badan iwal kapanutan urang ka Gusti numur benga alam ka Gusti numur benga mun kieu salalawasna mending bae pondok umum nandangan kapori diri du Gusti kedah kumaha nandangan kapori diri
sandang tunggara bos Iis anu bagus kieu rasa bos Iis hirup nu didua anjeun geus tega pahajan ka abdi nyiksa anjeun sulaya duh pahajat ku teu sangka sing emot waktos sangasara pahajat anu mana anu gaduh lagu cobi maju keur tepung temuga harta ibu hajat anu bager anjeun sangka geus tega midua mending rasa sangasa geus teu indung geus teu papa bos Iis anu bager anturkeun abdi ka desa bos Iis di Batan abdi tunggara sanajan abdi ayeuna geus teu indung geus teu papa ibu hajat anu bager anturkeun abdi ayeuna di Batan ibu hajat diri kasiksa parantos katawis jigra-jigra ibu hajat tuh awatoseun kaniang nu di dua aduh hatur nuhun ibu hajat angkeun abdi ka desa di Batan abdi di dua sanajan waktos ayeuna apa jejen anu mana geus teu indung geus teu papa anturkeun abdi ka desa apa jejen wios disusulkeun wae di Batan diri tunggara Mas Nayaga Mamah Nia sono pisan abis patepang sarang urang Cipari kasanakeun laguna tepang sono kanggo para sinomang kali ibu hajat bapak hajat anu bagus sora kapariun majang-majang etang-etang lungsur kabul etang-etang pakawulan tepang sono kasangakeun pamugi bahan katampi etang-etang pangbeberah kana mana
kasangakeun laguna tepang son. Urang Cipari ari ngahaturkeun ieu lagu tepang sono kapihatur nyanggakeun abdi nu sono kanggo Bapak Hajat anu bager Ibu Hajat anu sayang anu mana tepang sono Pak Hajat tepang sono na kacida pisan ono ida isan wireh lami tepang samut pang urang Cipari nyangakeun kawilujengan nyengol deui aturan abdi nepangkeun ka Apa Hajat ka Ibu Hajat anu bageun cobi majeng disuai-suai Pak Hajat pajihan jalan eta pamawuhan ngapungkur katuncar hideung ayeuna sareng Pak Hajat Ibu Hajat kajampan deui ari kapungkur mah paturai-turai tineng Apa Hajat Ibu Hajat ayeuna patepang deui sarayan mah sarayan sapran sarayan Ibu Hajat anu mana lebatna cabe manganta Ibu Hajat lumayan hatur lumayan Ibu Hajat anu mana lebat ka sae manganta rinjing mana eta rinjing mana Ibu Hajat rinjing nu mah rinjing nu nyodor ka jalan ari mending mana mending mana mending nu bela kebadan aturan Ibu Hajat abdi nepangkeun ngantai etang-etang pakawulan para panitia sadayana dialutkeun aturan kawilujengan Bapak panitia sadayana cobi majeng kapayunan patepang sono kapayunkeun wae dina lagu tepang dihaturkeun ka para sinoman terena di papanggungan eyang urang panu sepisan aya tepang sono ari tepang sono patepang di panggung seni pamit tepang langkung sono pamit tepang langkung sono pamit tepang langkung sono Mas Nayaga manawi atuh bahan katampi hoyong nengol anu cararik dipayun cuan urang antai hiji-hiji etang-etang tepang sono nepangkeun mamahnya gagah muda Bandung hoyong tepang anu cararik dipayun ngawitan jeung anu bari di anu ngomacung batik sanamina toba kapayun apa edan tepang sono anu ngomacung batik anu bari dieu kapayun apa anu bari anu pangpayuna tepang sono kapihatur etang-etang kakawuran ngadeg wios pamit tepang sareng apa nu dipayun abdi nepangkeun hoyong matare-matangan abdi sono pisan kapayun Pak hei tepang sono Pak Haji Suryono anu bager to lampayun heula pamit tepang sareng Pak Haji Suryono abdi
tuyul anu banget tepang sono tapi hatu Pak Haji haturan abdi nepangkeun nyenggol deui Mas Nayaga anu naik kapayun anu ajuk modal abdi nepangkeun haturan kapayun payun anu ajuk modal anu topi anu ganteng pisan wayang-wayang tepang kapungkur mah kapungkur katut darhidang eta ayeuna mah sareng anu nganggo ajuk modal sajampang deui sor remaja kapungkur mah kapungkur paturai-turai tina ayeuna patepang deui ayeuna patepang deui eta nyenggol deui anu nganggo ajuk hideung kapayunan urang imeutan juk etang-etang anu nganggo ajuk hideung abdi nepangkeun sono pisan kanggo anu nganggo ajuk hideung cobi macet punten disuai-suai pasihan jalan sono pisan ngalih deui anu nganggo ajuk pati saha namina Bapak saha pokona mah ajuk pati kada tengah kuping suanten son kadieu Pak bapana kadieu pilih hoyong disebut namina Bapak Lurah oh alhamdulillah Pak Lurah tepang deui sareng Bapak Lurah mangga majeng kapayunan apa hei ari tepang sono sareng Pak Lurah tepang sono patepang di panggung seni Pak Lurah di panggung seni ari pamit tepang pamang pamang di masakan deui Ica nyenggol deui anu rek-rek anu nganggo topi abdi nepangkeun anu nganggo ajuk bodas nganggo rompi lali-lali dilali-lali anggan baehan telali ari dililipur apa anu nganggo ajuk bodas nganggo rompi eta tepang sono patepang di panggung seni patepang di panggung seni cobi majeng sakedapa pakawulan hatur nuhun salajengna anu nganggo topi keneh nu nganggo ajuk batik pamit tepang sareng anu nganggo ajuk batik langkung sono etang pakawulan abdi nepangkeun anu nganggo ajuk batik ieu lagu tepang sono patepang di papanggungan patepang di papanggungan nyobian nyenggol ka ibu-ibu ibu anu paling payun anu nganggo ajuk bareng kerudung bareng nah ibu kapayun abdi nepangkeun ibu anu nganggo ajuk bareng mamah nia hoyong tepang etang-etang pakawulan hoyong patare matangan pamit tepang ibu anu nganggo ajuk bareng anu cantik si pangabageurna hatur nuhun ibu anu nganggo ajuk kerudung kone kapayunan lali-lali dilali-lali anggan baehan nuhun eta anu nganggo kerudung kone dililipur anggan baehan dilipur mun sayang sing langkung sayang mun hemang sing langkung hemang ka mamah nia pun gadak muda Bandung teh mun hemang sing langkung hemang ibu anu nganggo kerudung kone anu bager damang ibu hatur nuhun pangasih ngatos katampi nyimeutan deui anu nganggo ajuk naon teh hejo kerudung mun pangker anu nganggo kerudung hidang nuhun
ibu hajat anu bager etang-etang pangkabulan pamit tepang sareng ibu hajat abdi langkung sono pamit tepang langkung sono ibu hajat langkung sono punten di pasian jalan pamugi bahan katampi ibu hajat anu mana pamugi tepang sono bahan katampi manggo ibu hajat punten hoyong di pasihan jalan abdi nepangkeun ibu hajat tepang sono abdi hatur punten di pasihan jalan manggo ibu hajat bu hajat ieu lagu tepang sono patepang patepang di panggung seni hari pamit tepang sareng ibu hajat langkung sono pamit tepang langkung sono pamit tepang langkung sono punten di pasihan jalan salayang sabang salayang lebekal ibu hajat anu sae mana cabe mahanteu ari lumayan maka mah ibu hajat atur lumayan lebet sae mahanteu ibu hajat sae mahanteu ari tepang sono tepang sono patepang di panggung seni ibu hajat anu bager anu mana cobi macan etang-etang pakabulan bu hajat pakabulan tepang sono ari tepang sono aturan abdi nepangkeun ibu hajat anu bager aturan abdi nepangkeun hoyong pataraman tangan sareng ibu hajat anu bager ibu hajat anu simpati nupang bagerna lali-lali di lali-lali anggar bae hanteu lali punten pasihan jalan dililipur anggar bae hanteu lipur moda sayang sing langkung sayang mun hemang sing langkung hemang ibu hajat anu sae mana mun hemang sing langkung hemang di sarangan upami aya sareng eyangna urang kali sepitan anu bager hoyong patarematangan abdi sono pisan aduh matur nuhun hajat pamit tepang langkung sono pamit tepang langkung sono seueur gogodan tapi niat kedah kepat apa jejen ku gogodan ulah hebat
tapi niat kedak batu gogoda ulah hebat geningan gogoda ulah hebat tersangka gening tersangka kemalireng salah langina sugan teh tetap micinta gening pegat duriatna mere janji sanyana horeng ukur ngabibitna aya abah jeje abong kena mamah niahin janji henteu jeung buktina keur waktu tepung mungkaran mastikeun ngajak limpitna tapi bukti nanyakan ngan ukur pikan nyerieun aya abah jeje menurut lagu najan aya keur gantina moal cara jeung anjeunna sugan teh mo nganyeri abah jeje horeng kieu nasib diri aya nu gaduh lagu abah jeje majeng kamana atuh kamana hoyong tepang jeung anjeunna lamun kieu salamina pasti pegat jeung anjeunna aturan abah jeje bos iis kunaon teu aya sumping abah jeje mata kesel ngajeng-ngajeng panginten salira pundung pedah lawas tepat tepung dimuteng siang wengi jenak mah kagungan deui sugan teh moal nyeri tersangka geuning tersangka
sapunyere pegat simpan gening bet yuni kalakan becarakan mika palang soro majeng gua ngahalang ngajak kaya ngajak hirup barengan hirup rukun duduluran gotong royong bebarengan kanai mah panari sareng malelang tangkuban parahun kiwari mah sahabat urang teh wajib
Sor bos Iis, terang mama Iis nama Nabi Majeng mama. Dipirik mah, dipirik para wiyaga. Eta nu senggakna bos Iis ngawirah mana. Kudu jeung harati ari sarengkap mah geuningan rejeng pikiran bos Iis sameme perang hati-hati nu awon enggal singkiran dipirik mah dipirik gamelan Sunda sareng raos sakupingna saluyu mah saluyu jeung wirahmana saluyu jeung wirahmana kapayun kedua nyadiri mah sing cari ngecing eta masih nyeling berang-berang peuting ulah ka jongjonan teuing bos Iis salira baru diaping patekadan anu mulya ari tangtos seueur gogodana tapi nya kudu kembang kuku goda lebar ari mangga urang sasarengan pajanten mah geuningan jadi kagungan kacenian sok turunan Sunda sawawan hapang mangga urang sami-sami sing luyu mah sing luyu tuh hati-hati tina langtosna jalmi kade ngasiling ku junti malela dianggo pagar jayanti dicerama untuk alam urang silih beri hati
ulah ka jong-jongan teuing salina parudi api abang kenah ponteng loreng eta jadina keum dileuweung abang kenah abdi goreng bosin jadinya nyari jangan sariki kudu jeung harati ari sarengkak jeung pikiran samemeh perang hati-hati bosin ka hidungna mah teu acan bosin sing hati-hati. Aduh gaduh hayang ayeuna majeng lah cik ulah ayeuna ulah dimu ka ayeuna engke deui atuh engke deui engke ge mah moal keuntahan sakit tuh rambat nya nu mawi oge alah